Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Tugas manusia faida parogta pansob wa ila rabbika pargob. Surat itu diawali dengan kalimat yang cukup simpel. Allah berjanji dalam waktu. Jadi upami dina ayat Quran Allah ngajelaskeun ti awal bab waktu itu kadituna teh proyekna teh itu pasti berhubungan dengan bagaimana tugas kita di akhir hidup. Wal asri innal insana lafi khusrin. Kayak kadituna endingna gitu beda. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Wadduha wal laili ida saja mawadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairu laka minal ula. Engke kadituna aya di. Nah, di ayat ini Allah menggunakan faida parogta pansob wa ila rabbika pargob. Jadi manusia mah mun beres migawe hiji perkara tong dipake mubadir. Jadi parogta pansob teh tina nasoba matak disebutna nasib. Nah, jadi nasib itu ditentukan oleh kita. Yang menentukan takdir Allah, yang menentukan nasib kita. Jadi bedana takdir jeung nasib teh eta. Faida parogta pansob gitu kan. Jadi parogta teh kalau Anda sudah melakukan satu pekerjaan yang sudah selesai, maka lakukan pekerjaan yang baru. Cari nasib lagi yang baru begitu. Pami urang ge tos mun urang tos kenging nasib nu ieu, engke urang teh lakukeun di nasib nu lain gitu. Kenapa? Karena manusia itu rek nu beunghar, rek nu miskin, anu pinter jeung nu belet sapoe sarua. 24 jam. Yang berbeda itu bagaimana seseorang itu mengisi isinya itu. Keur nu beunghar sarua sakitu, keur nu miskin sarua sakitu. Nu beunghar daharna sahuap-sahuap. Nu miskin sarua. Nya pedah beuteungna lapar wae. Sakali tuang belum nya 5 huap samoal bisa. Sahuap-sahuap we. Pedah nu beunghar loba dahareun teu bisa disakaliguskeun. Kenapa? Karena ini bedanya gini, ya kusa diterangkan. Bedana kieu nya. Ada pekerja ataupun ada sesuatu yang ini menurut Allah adil. Menurut Allah adil. Sakapeung mah adilna Allah teh jalma anu cek urang susah leuwih bagja. Leuwih bagja. Nu beunghar mun sare peureum, nu miskin geus sarua peureum. Sakapeung nu beunghar mah rek peureumna we hese. Nu miskin mah justru rek beunta nu hese teh. Nya kan nya rek batur kan hese sare ya mah hese hudang. Nah begitu. Nah hal itu dipengaruhi oleh itu. Makanya ku Ustad ayeuna diawali heula ku ieu ya. Jadi manusia itu tidak boleh berhenti. 1, tidak boleh berhenti bergerak. 2, tidak boleh berhenti berpikir. Yang ketiga, tidak boleh berhenti berzikir. Nah itu 3 dulu. Geraknya ya. Jadi mikir, dikir. Nah itu semuanya harus dilakukan oleh kita. Mata aya kieu. Aya cicing, aya nyaring, aya eling. Nah, ya. Kemudian manusia itu harus selalu berada pada 3 ini. 1 dikir, nya 2 mikir, 3 nah itu jelema teu meunang cicing. Lamun awak istirahat mikir mah ulah. Mun mikir geus eureud, zikir kudu terus. Kartos teu? Coba karena apa? Karena orang kalau sudah berhenti 3-tiganya, cing rek nangan di naon? Sarua jeung sato atuh. Sarua jeung sato ge bisaeun. Malah awak urang lamun jeung sapi, awak urang jeung sapi, maha keneh awak sapi atuh.
Sapi mah sakilo sabaraha? 60.000 dugi ka 65.000. Sok gerak ku urang awak urang jual. Aya nu meuli moal. Moal dibayar dimurahkeun ge. Aing hoream cenah. Tah ieu mah cenah ieu mah awak ieu mah daging ustad. Nya, mesin daging ustad ge anger moal dae di sate ge da moal ngeunah atuh. Karena itu bedanya. Tapi tidak setiap, awas nih, tidak setiap binatang yang ataupun tiap setiap binatang itu yang besar itu mahal. Eta bedana satu jeung jelema. Jelema mah rek nu badag jeung nu begang sarua hargana. Sarua hargana. Hargana teh naon? Tidak bisa dijual, bisa dijual belikan. Tapi satu mah henteu. Sapi jeung domba leuwih badag leuwih mahal. Tapi manuk mah lain ditinggali ku awak. Manuk mah leuwih sorana alus leuwih mahal. Sakitu we. Artinya binatang itu berharga itu dari mulai apapun yang disimpan yang diciptakan oleh Allah. Tapi jelema mah da berhargana lain didinya. Lain didinya, jelema mah. Nya ge sorana alus anger we. Moal leuwih ti mana? Moal leuwih ti manuk moal. Ya, lamun aya manuk juara eta teh bisa dugikeun ka aya nu ngamayar hampir ratusan juta. Sora manuk. Sola jelema mah sakali tayangnya nya ge artis solana hade paling 20 juta. Eta ge 18 lagu. Manuk 3 menit hampir eta teh hampir 250 juta sampai siang kuring ngobrol jeung tukang hayam pelung sa dieu lamun tos juara asalnya ieu tos juara 100 juta teh ukur sakali. Sabaraha menit teh paling ge 2 menit eta teh ratusan juta. Urang mah jelema mah sorana alus dibayar 100 juta teh eta teh sabaraha lagu. Dugikeun ka pejet atuh. Kenapa? Karena emang kan berbeda. Makanya manusia itu tidak boleh berhenti 3, gerak, zikir, mikir. Kalau dia sudah tidak bergerak, maka dia harus mikir. Kalau dia sudah mikirnya berhenti, maka dia harus zikir. Makanya di Quran bertanya itu bukan ke ahli ilmu. Bukan ke ahli ilmu. Pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Nya, sabab naon? Kan ti dieu tah ieu tah. Proyeknya tidak, cikrek usah dinekennya ya. Tuh, ini kan gerak. Ini tubuh. Ini mikir. Ya otak. Ini zikir. Ini hati. Jadi kan ini tubuh, ya otak, ya hati. Sakitu. Nanti dari 3 ini akan melahirkan manusia yang disebut dengan spiritual. Jadi manusia tidak boleh berhenti. Terus saya kudu gitu. Paida parogta pansob. Jadi paida parogta pansob teh. Nah ini tidak boleh bergerak atau berhenti dalam 3 hal. Ya. Jadi ketika manusia itu dia sudah diam, tong boro-boro awak. Rasul saja menyampaikan begini, la yabul lana fil maidaim. Tidak boleh kencing di air diam. Ya. Kenapa? Karena orang kalau kencing di air diam, maka itu akan menimbulkan penyakit dan bakteri. Maka lamun kahampangan mah kudu kitu. Makanya di kolam renang suka aya tidak boleh kencing. Naon sababna? Sabab lamun kerenang kiih di dinya kabayang. Tadi nah yang bersih ngadon kotor. Karena apa? Karena emang tubuh kita begitu. Manusia itu kalau tidak digerakkan, maka dia akan sakit. Makanya Ashabul Kahfi walaupun dia tidur tapi tidak berhenti bergerak. Kenapa? Wa nuqallibu datal yamin wa datas shimal. Karena oleh Allah dibolak-balik di kitu tah. Saur para ahli nyebutkeun dina sawengi jami bobo eta teh ku Allah digerakkeun 26 kali. Jadi kalau kita lagi tidur itu digerakkan oleh Allah itu 26 kali. Lagi tidur itu. Jadi urang ngagoler teu kudu mikiran sabaraha kali pokona mah geus aya penelitianana sakitu we. Bisi nitah pamajikan pangmilangkeun pasnya cek usad ucu, cek usad ucu ya bah. Kata penelitian bahwa orang bergerak itu atau orang tidur itu 26 kali bergerak. Kadir. Itu dalam satu malam sampai dia bangun. Itu sampai dia bangun. Nah, kenapa? Karena kalau dia tidak digerakkan, maka itu akan terjadi abses pembaringan namanya. Terang abses pembaringan? Lamun anu teu damang tos sagala didinya, itu biasanya dia itu apa? Sok borok ieu. Borok ini marah lepuh, itu disebut abses pembaringan. Kalau sudah abses pembaringan berarti ini tidak kurang digerakkan.
Makanya orang sakit itu tidak boleh diam, apalagi kalau sudah kencing, berak di sana, itu udah, itu akan merusak tubuh dia. Tah kata matak dikir, matak orok mah tara anu abses non margina. Margi kan orok mah kieu. Gerak itu orok itu dah. Dia bayi itu bergerak. Kenapa? Kalau dia sudah berhenti bergerak, maka itu sudah tidak sesuai dengan paida parogta pansop. Ya. Makanya tos anu hulang-hulang kadang mengeus hulang-hulang we teu gerak awak itu bahaya bisa gitu. Pokoknya bahasa kolot mah gebrigeun awak teh gitu kan. Gebrigeun atuh. Awak teh ulah eleh ku ieu, ulah eleh ku hayam. Nya, ulah eleh ku hayam. Kenapa? Karena tubuh manusia itu memiliki suhu namanya mijaj. Nah, itu ada namanya mijaj. Pami urang dicek suhu, contoh 35, 36, 37 itu benten sanes mijaj nu kitu mah. Oh cenah ieu suhuna 37 itu demam. Kalau yang ini mah bukan. Mijaj ini itu dipengaruhi oleh beberapa faktor dan manusia memiliki 5 mijaj. Manusia itu ada 5 mijaj. Mijaj adalah suhu. Nah, 1 ada yang kering, 2 ada yang panas, 3 ada yang lembab, 4 ada yang dingin, 5 ada yang normal. Tah, iya nya. Ini pengaruh ini. Teh si awak teh sesuai gitu. Mijaj manusia itu 1 ada yang kering. Ustaz contohnya ya. Jami anu suhu tubuh di dalamnya dingin ataupun kering, itu 1 dia cepat haus. Ya, dia cepat haus. Kemudian kalau jadi sok barelah gitu. Itu kering itu. Ya. Dan itu efeknya ke mana? Nah, itu efeknya ke mana? Ini efeknya nanti ke sini. Nah, jami anu kering biasanya sensitif. Jamina teu kaopan. Teh kenapa? Karena dia kering. Ya. Awas, kering jeung panas beda. Kalau kering itu faktornya faktor itu. Kemudian ada yang panas. Kalau panas itu biasanya 1 BAB-na teh teas, itu panas. Hoyongna teh ieu Bu mun ngaleueut teh di esan gitu kan. Teh itu panas berarti dalam tubuhnya. Orang yang panas itu biasanya emosional. Nah, dia emosional. Mun aya naon emosi, mun aya naon kade eta teh si suhu tubuh dia itu berarti apa? Panas di dalam. Dan jadi urang tong aya gini aja jelemanya teu kasinggung jong ngamuk gitu kan ya. Ya jong ngamuk seperti kemarin. Kemarin ada anak ataupun ada ayah yang membunuh anaknya. Itu kan apa? Itu kan si orang tua ini sudah mabok. Lamun jami nginum arak kan panas. Ya. Panas, mata anu mabok mah pasti emosional. Kenapa? Karena dia kan suhu tubuhnya jadi panas. Mata ningali jelema wah eta mah pokona mah nafsu ningali jelema anu beda jeung manehna teh. Kenapa? Karena suhu tubuhnya diginikan. Ada lagi yang lembab. Nah, lembab mah kitu we nya sok asup angin. Teh anu sok sering asup angin lembab teh. Nya jamina teh sok lembab sering asup angin. Orang lembab biasanya pendiam. Begitu. Kita mah teh ditanya tarang ngobrol. Kitu we ditakol hirup. Nya pokona lamun teh ditakol mah kitu we. Nah, itu kenapa dia lembab. Ada lagi yang dingin. Nah, kalau yang dingin ini kecenderungan dia apa? Dia kalau dingin itu sok terab. Nah, gitu kan. Nah, orang yang seperti ini sulit sosialisasi. Dia merenung sendiri. Lamun aya naon sorangan. Itu orang dingin itu namanya. Nah, orang yang bagus apabila dia normal, dia cenderung hangat. Matak jeung si ibu eta meni dingin. Tah berarti eta teh naon? Ieu, sok urang mah teu kaharas eta teh. Nyebut dingin teh tara ngobrol-ngobrol acan cenah. Eta teh geus katebak ti dinya. Atau ieu mah, oh alhamdulillah ya, usahana meni hangat. Itu artinya apa? Itu artinya suhu tubuh itu. Tak awak teh.
Makanya manusia harus digerakkan, kalau dingin dan lembab harus digerakkan supaya normal. Kalau kering dan panas harus dinetralisir karena dia kelebihan unsur panas dalam tubuh. Ya, unsur panas. Makanya hasil penelitian dulu 2015 ada seorang profesor herbal, dia mengatakan bahwa nanti yang gagal ginjal itu bukan orang tua, anak-anak pun bisa gagal ginjal. Bisa gagal ginjal. Naon margina? Tina naon bu? Banyak faktor. Dulu bukan karena kandungan obatnya, bukan. Profesor ini melihat dari apa analisa sanes tina obat, tapi tina naon? Hiji, karena anak-anak itu yang pertama itu bu, lamun murang kali hayang kahampangan tong ditahan. Engke sok jeung jeuriheun. Lamun budak jeung jeuriheun eta teh biasana si ginjalna sok rusak. Bunda mau pipis sok we werwe di mana budak betena naon beda budak tong boro-boro budak udah ge sarua ada kiih kudu mayar 2.000 ditahan bye tak lamun samaha kiih pukul 2 banget pikir murah kali muka kali teh sok resep karena warna-warna jadi mun murang kali ngaleut anu berwarna-warna eta teh bakal rusak ginjalna ya da ayeuna mah teu mun teu diwarnaan budak teu asup cai herang ci enteh teu apalah tuh ayeuna mah kitu nu bal warna ayeuna mah termasuk obat pun dikasih warna. Nah itu tidak terasa itu. Kalau itu rutinitas diminum itu masuk ke tubuh ya rusak, ginjalnya rusak. Beliau dulu tidak menyebut gagal ginjal, tapi rusak ginjal. Muka tilu orang kali ayeuna mah Pak, teu resep sayur jeung buah, resepna protein. Protein teh daging, nog, roti, mie, nu karitu. Karena teh protein, betul proteinnya bagus tinggi. Cuman apa? Kan protein terlalu berat kan berat kena ginjal. Kan ngagilingna tarik kena. Tapi lamun dia makan buah ya sayur dingin ke ginjal jadi bagus itu. Jadi dia si ginjal itu tidak terlalu panas. Nah, nuangan daging mah panas di jero nya. Mata Rasul giringannya mun enjing-enjing nuang korma, zaitun. Untuk apa? Supaya badannya selalu hangat. Tidak terlalu dingin, tidak terlalu panas. Makanya kata Rasulullah, kalau Anda makan kambing katanya, daging kambing cek Nabi sana, barengan ku naon. Rasul biasa naon ngangi ganas. Nah, begitu. Kenapa? Karena nanti akan menurunkan kadar panasnya. Jadi daging domba malah nyabatkeun darah tinggi, ngan suhu tubuh jadi panas. Matak anu dingin mah nuang daging domba jadi sae. Lain karena darah tinggi lain. Nah cuman kalau orang darah tinggi itu biasanya suhu tubuhnya terlalu panas begitu, terlalu panas. Kan anu tadi itu, lamun panas kan emosionalnya. Nah seperti orang darah tinggi kan begitu. Jeung doma nama tara darah tinggi doma nama. Tara kacaritakeun doma darah tinggi hulang-hulangnya. Nah jadi manusia secara struktur tubuh itu harus selalu hangat, harus selalu hangat. Ustadz bisa dirubah biasa. Non kan urang apa suhuna? Ieu panas teuing. Oh ieu dingin teuing. Oh ieu lembab teuing. Udah kelihatan. Contoh punya asup angin mineng. Itu artinya Anda lembab. Sok engke aya jelema nu sok asup anginan emosina kumaha ya sok. Pasti itu. Orang yang dia itu sering masuk angin itu emosinya beda. Kenapa? Karena udah kelihatan secara struktur keilmuan begitu. Tanu kita disebut mijaj. Makanya di kitab Ibnul Qayyim bahasan tentang mijaj itu paling tebal. Kenapa? Karena mendiagnosa penyakit manusia itu bukan saja dari makanan yang masuk, tetapi dari emosi yang ada. Dari emosi yang ada. Kayak lamun jelema teh nya sensitif naon panyakitna. Lamun emosional naon panyakitna eta teh. Lamun cicingeun naon panyakitna. Eta teh aya. Mungkin nepikeun kalau orang tidak sosialisasi apa penyakitnya. Tapi kalau orang itu hangat, dia cenderung apa yang akan sehat. Nah, begitu. Jadi, hiji faedah parokta pansob yang pertama adalah apabila Anda sudah melakukan sesuatu maka entong cicing. Contohnya, urang beres si pangajian ti dieu, da kudu digerakkeun deui rek naon lamun teu sare.
Kajaba urang kalau mau tidur silakan tidur, tapi kalau tidak tidur sok gerakeun deui. Tong dipake ngahulang. Lebar atuh energi urang. Manya ngalamun 18 jam. Nya. 18 jam ngalamun geura, ari digawe genep jam. Naon? Bukan itu. Makanya nanti dibagi ku urang teh struktur tubuh kita dibagi. Ya keur ibadah, ya keur ngadoa, ya itu aja dibagi seperti itu. Nah, itu yang pertama. Faida parog tapan sob. Jadi inti sob yang pertama adalah tubuh kita. Tubuh kita. Ya. Gerakeun gitu kan. Sok kitu kene naon we lah, teu naon. Jelema lamun capek sok, lamun capek sok naon? Jami mun capek naon? Sok nikmat bobo. Nikmat bobo. Matakan anu disebut sehat mah tilu. Hiji enak tuang, 2 bobot tibra, 3 lancar meuceun sakitu we. Lamun 3 ieu atuh sek nangan deui naon. Nya, teu kudu make Pajero. Keur naon? Urang dina Pajero ge jeung dina Alphard ari hese modal. Nya. Nya. SBAB kira. Terus hese sare sakrek. Naon mikiran cicilan Pajero. Urang mah bae nu Pajero, padadat di jero. Nah, dari eta sebetulnya mah. Buat apa dia punya ini? Kalau susah makan, kalau susah tidur, kalau susah apa BAB, ya tilu jami mah. Jelema mah teu bogana naon. Modal lancar. Sare tara bisa kahudangkeun ku sasaha eta mah. Sakitu blaglug tara sugan jongorejat henteu. Eta sakitu blaglug di imahna teh. Laragrag sagala. Kalem we sarena teh teu hudang-hudang. Berarti ieu jalma teh luar biasa ieu teh. Nya, saya teh kakara hudang-hudang teh di mana coet ragrag kana cilahna. Bangsa beurit nu kali itu teh mistara kadenge atuh. Nu kitu mah nya. Nah, kenapa? Kemudian makan nikmat. Begitu. Jadi lamun kusim kuning ditarosnya ya, lamun kusim kuning ditaros. Masih enakkah makan? Masih nyenyakkah tidur? BAB lancar? Nges, saricingnya deh. Ka mana deui? Kenapa kan di surga begitu? Di surga tuh begitu. Urang naon atuh. Ongkoh urang wah poe robana atina fid dunya hasanah geus dibere ta di dunya. Tinggal cing bener ibadah ayeuna mah. Nya. Ke mun ku Allah geus dicabut kumaha? Cabut makan teraus. Bobot teu tibra. BAB teu lancar cing kumaha? Nya numpuk penyakit atuh. Sagala aya di dinya. Orang itu kalau ke dokter lalu dia pakai obat itu pasti ada obat tidur. Naon ngaranna? Sabab naon? Karena obat kalau dia ditidurin itu bisa efeknya kuat. Begitu. Lamun teu bisa, makanya aya nu kieu, jangan mengendari kendaraan si obat itu. Artinya apa? Si obat ini untuk apa? Itu berarti obat tidur, sakitu eta mah. Makanya kita begitu aja. Tos sakitu rek nangan deui naon sok. Milarian di naon Ibu sok mending kitu atos. Alhamdulillah Ustaz pun lanceuk sehat naon. Rabog sing dahar. Lawog sih. Sare tara hudang tara sara gancang hudang. Muntos miceun beak 5 batang. Oh atuh tinggal nya rek kumaha nikmat kumaha hirup. Nah, yang kedua faida parokta pansob yang kedua jangan berhenti untuk otak itu gerak, mikir otak. Tadi mah otot, ayeuna mah otak. Kan kieu otot, otak, hate eta we jalmi mah. Nya. Kalau ototnya udah berhenti, udah contoh jelema geus teu bisa nanaon dan tetap kudu mikir atuh. Saya pernah ada jamaah di Bogor. Itu dia itu sudah lumpuh 13 tahun. Tapi bisnisnya jalan. Unggal dinten teh kitu gitu kan. Jadi bari ngagoler we kieu. Tapi sadinten 13 juta batina teh. 18 juta. Batur macing teh bari lumpuh jutaan. Nya, naon sababna? Tah ieu na muter. Jadi sampai begini, Pak Haji nuju naon? Ya Ustaz nuju ngarancang naon? Mun ieu seneng ngadesain itu. Pasikeun. Sapoe ngadesain teh. Sadinten teh 12 juta, 18 juta. Artos teh buburialan bari ngagoler. Nya,
bari ngagoler. Kenapa? Karena dia menggunakan potensi yang kedua. Potensi yang kedua yaitu apa? Mikir. Awas mikir jeung ngalamun beda. Nya, melong ka ustad kieu, ieu teh keur mikir keur ngalamun. Lah nu keur ngalamun mah beda, teu kaya teh gerakan tubuh. Tapi kalau mikir bergerak tubuh karena otak digerakkan. Ah, sok kieu mikirna tuh. Lah keur mikir. Tapi mun ngalamun kieu we. Ya lalir capluk engke. Tah gitu. Kenapa? Buat apa orang berpikir? Coba, buat apa? Ya, kata Allah dalam Al-Qur'an, tafakkaru fi walat tafakkaru fi tizatillah. Untuk itu. Untuk apa berpikir? Agar potensi-potensi yang Allah ciptakan itu kita bisa gunakan. Jadi keur jelema anu hirup di TPA, tah sampah ngagubul ge teh keur manehna mah pijadian duit. Awas ku urang dipikeun teh. Ieu teh ku itu mah disortir. Nya. Aya khusus. Ieu teh kan urang teh jauh dipikeun we nya. Ieu teh Pak anu numpuk ieu teh di ditu mah didaragoan ku jelema. Jelema teh kadieu ngadaragoan. Iraha cenah ieu. Sampah ti Cicadas. Asup per jelema teh nu misahkeun ieu nu misahkeun ieu nu misahkeun ieu itu namanya. Kenapa? Nanti ketika dia udah pisahin sampah-sampah yang ini, ieu teh geus didadaguan deui ku ieu. Sabab naon? Karena orang yang ini itu sudah berpikir lagi yang lain. Nu ieu mah mulungan ti ieu mah misah-misahkeun ti TPA, nu ieu mah lain. Nu ieu mah lain. Nu ieu mah misah-misahkeun ti nu nyokotan di TPA. Dan ternyata saya pernah mengikuti jalur ternyata nu ieu ge geus diraguan deui ku nu ieu kudu ngagiling barang. Karena ini hanya menampung barang-barang sifatnya itu. Malahan sekarang nu ieu terus dibalik ka urang, jebret ka mana ka imah. Sekarang ibu-ibu, bapak-bapak pisahkan sampah organik dan non organik. Organik buat apa? Tah ka dieu non organik buat apa mah ka dieu nu ieu mah dijual engke di pulunganku itu nu ieu keur naon keur biopori untuk apa kemudian untuk ekoenzim itu digunakan seperti itu ya malahan ayeuna lamun urang gaduh kebon papelakan kalau gitu bagi biopori itu katanya lebih cepat dibandingkan dengan pakai pupuk sabab biopori atau bahan biopori apa makanan-makanan yang busuk yang kita tidak makan. Selain apa? Selain cangkang buah. Lamun cangkang buah lebetkeun, engke jadi ekoenzim. Manusia sudah seperti itu, teh tapakaru deh. Nu kitu. Bu, ibu ya gak nyayur. Ya, cangkang jeruk jeung sayuran. Lamun ieu teh dianggo, ini untuk biopori, itu untuk pupuk. Kalau dimasukkan ke biopori. Tapi kalau cangkang jeruk dibikin apa? Lamun dicampurkeun jeung cai gula jadi ekoenzim. Kenapa? Karena ekoenzim itu tidak bisa kecuali dari kulit-kulit buah begitu. Tapi kalau yang ini bukan dari bahan-bahan yang kita tidak makan. Seperti naon sangu, langkung teuing, asin, bres we ieu mah ka dieu. Dan nanti yang ini dipisahkan lagi oleh orang. Tah dugikeun ka kitu Pak ilmu teh. Eta teh naon? Tafakkaru fi khalqi tafakkaru fi zatillah. Tidak perlu kita memikirkan zat Allah, tapi pikirkan apa yang Allah ciptakan untuk kita. Logikeun ka kitu. Sampai sekarang Pak, sekolah yang mahal apabila apa? Apabila di sekolah itu pakai ekoenzim. Jadi semua lingkup atau kelas itu pakai ekoenzim. Kenapa? Karena itu seperti orang di alam di pegunungan. Karena semua bakteri-bakteri diserap oleh ekoenzim itu. Itu sifat seperti itu. Ngadamelna tina naon Bu? Ngadamelna tina kulit buah-buahan anu disimpen 3 bulan ngangge cai gula. Coba. Saha nu menakanana? Jelema nu mikir, ku urang mah teu kapikir. Unggal poe papanggih jeung kulit buah. Nya. Sok Bu, sapertos jalmi gaduh restoran, unggal dinten numpuk eta pas ieuna non sesana. Keur jalmi nu gaduh restoran eta bagi orang yang dia itu punya kebun pakai biopori itu diburu itu. Nepikeun ka daripada dipecin dipeser. Kenapa? Karena dia butuh. 1 hari dia harus memasukkan engke. Dan ini sekarang udah digunakan seperti itu. Ka eta teh tafakur ngaranna teh teu eureun mikir nu kitu teh teu eureun mikir. Saya menjualan uap cengkeh, itu uap cengkeh. Itu dari apa?
dari daun cengkeh anu teu anu raragrag. Kapungkur daun cengkeh nu ragrag itu dipikeun, diduruk. Ayeuna bilih teu percanten parebut ayeuna. Kanggo naon? Hiji eta kanggo naon? Hiji kanggo minyak cengkeh, nu kadua kanggo uap cengkeh, anu katilu kanggo naon? Kanggo kecer. Ustad apal ti mana? Karena saya yang mengolah itu, begitu kan. Sok tinggal mun kapiadeuk ngaos anu uap cengkeh, eta teh sami eta teh. Nu dagang uap cengkeh eta teh eta. Awalna mah tina daun eta teh, daun nu ragragan. Ayeuna mah daun ragragan di Garut di mana di Purwakarta 1 ton 2 ton Ustad wae tahun hampir saya 7 ton. Kapungkur mah diduruk eta teh. Naon sababna? Sakieu we bari mikir. Nanya pan ku cengkehna mah mahal atuh. Ari daunna eta ngandung naon? Oh ternyata moal mungkin Allah nyiptakeun tangkal lamun unsurna kabehanana tangkalna sarua. Sok geura cobi. Kartos teu? Lamun Allah nyiptakeun tangkal eta teh unsur sadayana geura sarua. Rasana teh moal benten ti mimpi ti buah nepikeun ka tangkalna geura sok. Bakal kitu. Nya, mulai tangkal hui. Tangkal hui kan ieu nya. Lamun daun hui digodog da ngeunah. Daunna naon terus ieuna ramatna enak teh. Nang urang we, urang mah fokusna kana huina. Padahal daunna ge enak. Eta buktina doma geuningan. Nya, eta doma tina naon? Jadi kieu teorina, yang dimakan oleh binatang itu kalau dimakan oleh manusia tidak apa-apa. Sakitu we. Kieu we lamun doma atau mun aya lamun aya sato Pak ngadahar hiji bara eta hiji naon we di kebon terus karacunan kababeng. Tah eta teh pasti lamun diadu ku jelema sarua sakitu we. Eta we cara teorina mah. Tapi lamun ku sato didahar teu naon ku urang ge moal sakitu we. Teu kudu deg-degan. Lah sieun daun eta ye moal kababeng tingali we doma kababeng moal. Lamun teu berarti ku urang ge moal sakitu we. Nah, da tubuh manusia mah hampir persis jeung sato. Nang sato mah ususna genep. Mun manusia mah 3. Bentana gitu. Matak sato mah moal mikir kaos urang gitu kan. Ka dieu. Da urang mah 3. Mun sato mah genep. Matak sato mah tingali we Bu. Lamun geus dahar, beak sabarasa, beak sagala tuh. Tangkalna ge di dahar, beda sato. Urang pan sampe, kudu sampeuna hungkul tangkalna mah tara. Kenapa? Karena itu bedanya di sana. Makanya nanti jangan berhenti pikir. Jadi perhatikeun lamun urang ulin ka mana we. Nah, hanya itu bisa payunya. Nah, itu turutan urang modifikasi. Begitu. Kan seperti itu. Namanya sim kuring aya nu konsultasi. Ibu-ibu dikantunkeun ku bojo ku carogena. Kana naon Bu ceung teh? Tiasa ngabiayaan barudak kuliah. Usah cenah abdi teh cenah asa kainget muka dina YouTube cenah. Dipraktekkeun cenah ku ibu teh. Ku ibu teh dikerek kayasa we nu susugane apek teh akhirna teh jadi booming. Sadinten ngadamelan barang eta teh 1000 sadinten. Tina naon? Asa kainget tina YouTube cenah. Nang da kersakeun ku Allah meureunnya da salakina maot meureunnya. Jadi keur aya mah eta teh teu kapikir ngeun eta teh. Geus maot salakina kapikir, mata kudu marawat heula kitu mah nya salaki. Begitu. Jadi itu tafakkur. Nah, kalau kita sudah berhenti berpikir, jangan berhenti satu lagi. Faedah paroktapan sobja apa? Jangan berhenti berzikir. Bahasa Sunana eling. Nya, eling. Jadi cicing nyaring eling. Cicing bumbu tatangkalan nyaring sato eling jelema. Nah, Ustad kudu dikir, sok cobian. Sakali deui wangsul di kanu tadinya ye, terakhir ti Ustad. Kalau orang banyak masalah, kalau orang ada masalah, jangan nanya ke ahli ilmu. Jangan. Da ahli ilmu mah aya terbatas. Tapi kumaha? Pas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ustad mah eta we kuncina. Oh, nanya mah ulah karya. Kartos teh? Cing kartos teh? Salahna urang, lamun aya masalah neangan nu boga ilmu. Padahal mun urang boga masalah teangan nu ahli zikir.
Nah usah bentana naon. Ahli dikir mah pasti ilmu. Ahli ilmu mah can tangtu dikir. Nya. Sabab naon? Loba jelema pinter tapi teu deukeut jeung Allah. Tapi jelema nu deukeut jeung Allah pasti eta mah loba maca. Diajar nu kitu mah. Dalin kudu sakola ahli dikir mah, diajar gitu kan. Makanya pas alu akhlal dikri tuh. So enggak ada pas alu akhlal ilmi teu aya. Jadi tingali aya jelema pinter tinggal sok dikir tara. Dikir teh deket jeung Allah teh sakitu. Ieu masih kena ustad pinter kieu ya. Nya cek teh urang teh. Ieu kena ustad pinter kieu, sigana bisa macakeun masalah sagala. Betul. Tapi awas. Kalau kita tergantung ilmunya, mentok itu. Kenapa? Sabab aya masalah nu teu bisa diselesaikan ku ilmu. Tapi aya masalah kudu diselesaikan ku rohani. Tah ku kedekatan kita kepada Allah. Mati asa nu kieu mah. Mata kurang cakatan teh ahli dikir lain ahli ilmu. Nang ieu teh dianggo naon? Ku ahli dikir ieu teh. Jadi dimaksud mana nama dikir teh anu. Terus na eta ahli dikir. Betul. Saya bukan ini ya. Karena apa? Bukan itu ahli dikir mah pasti ilmu. Ahli ilmu can tuh dia dikir. Dikir teh deket jeung Allah. Bersih awakna teh jeung pikiranna teh. Bersih awak, bersih pikiran ahli dikir. Pan ti luhur heula. Kan ti luhur heula. Sok tinggal anu caket jeung Allah bersih teh hatena teh. Nya, bersih teh si awakna teh. Sakapeung lamun dicabak teh asa lemes. Matak saur Anas bin Malik, 20 tahun aku menjadi pembantu Nabi. Belum aban aku ketika memegang tangan Nabi teu aya sugan kasar-kasar. Kenapa? Dan Nabi mah awakna ge atuh salira Nabi mah bersih. Hate Nabi bersih. Naon sababna? Dia bersih diri, bersih pikiran, akhli zikir. Begitu. Punten, ari Nabi sakola teh. Nabi sakola. Tapi Nabi diajar. Nabi diajar. Ya. Resep ieu maksudna. Ustad resep na ieu naon? Wah, ieu ilmuna luhur. Kade bisi urang kajebak. Begitu ilmunya luhur, jebret we. Oh, geuningan sok kieu ka eta. Teu zikir mah tidak. Orang yang dikir deket gitu jeung Allah. Jadi nyelesaikeun teh kieu. Diterangkeun ilmuna heula, engke disangekeun ka Allah teh ahli dikir. Lamun anu ahli ilmu mah lain. Diudag heula we ilmuna, nepikeun ka pejet, ngantara dihubungkeun jeung Allah. Saya akan kejar ini sampai bisa. Da mentok teu aya sapertos kitu. Ayeuna kan kitu. Seseueurna kan jelema percaya teuing kana ilmu, ari ka Allah teu percaya, eta buktina ieu. Jebret geuningan. Nah bisa kacolongan eta geuningan. Nya. Budak bisa gagal ginjal kacolongan. Naon sababna? Sabab terlalu fokus terhadap ilmu. Tidak terlalu fokus terhadap kedekatan dirinya kepada Allah. Tah eta we lah nya. Paida parogta pansob. Engke terakhirna naon? Wa ila rabbika awas rabbika pargob teh. Dan Anda jangan sekali-kali berharap bukan kepada Allah. Kalau Anda terlalu berharap kepada manusia, maka Anda akan menyesal. Tapi kalau Anda berharap kepada Allah, maka manusia manapun akan tunduk. Bahasa usad kieu. Lamun hayang panjang umur deukeut anu boga umur. Lamun hayang beunghar deukeut anu maha beunghar. Nya, lamun hayang sehat caketan anu maha sehat. Ieu mah kira. Hayang sehat jeung nu gaduh sehatna jauh. Hayang beunghar jeung anu maha beungharna jauh. Pan jelema mah lamun hayang eta deuketan jeung nu boga eta sakitu we atuh. Kartos teu? Nya. Eta kabayang. Urang teh ieu jelema teh boga kadu, urang teh hayang kadu. Deuketan jeung nu boga kadu atuh. Hayang kadu urang ngadeuketan tukang doma. Nya. Moal nyambung. Lain salah tukang doma, salah urang. Salah urang. Jadi kalau kita menginginkan A, dekati
orang yang dia memiliki, ya, begitu aja. Sedangkan anu gaduh sagala saha tah ahli zikir ngaranna. Aya nu kieu gini, cenah ustad tara ibadah ge babari usahana. Nah, ada anu ahli ibadah ge loba anu babari usaha. Nah, teu jadi contoh, sakitu we. Nya. So, tinggal Abdurrahman bin Auf ahli ibadah. Hartana buburialan, dugikeun kalebet ka surga ge ngoronang. Nah, da Abdurrahman bin Auf mah sate eta bade nuju pupusna ge ninggalkeun hartana, masih kene buburialan, sakitu we. Matak cek Allah teh. Kenapa katanya? Sampai ada sahabat bertanya, ya kenapa Rasulullah masuk surga dengan apa dengan cara seperti itu, merangkak. Kumaha saur Allah kana Rasulullah ka Rasul saur Allah teh. Da Abdurrahman bin Auf mah atuh di dunia beunang akhirat beunang gitu. Abdurrahman bin Auf mah di dunia wae kos di surga, di akhiratna surga geus disiapkeun. Matak wajar ngoronang teh sakitu. Nya, upami Abu Bakar mah teu da saep sadayana hartana. Abu Bakar mah bade ngantunkeun acungna tinggal hiji. Kantun hiji Abu Bakar. Kade urang ulah hayang lumpat tapi ka neraka. Hayang lumpat tapi ka neraka. Keun bae ngoronang ge ka surga mah. Nya, tapi urang teh nya moal ngari ngoronang-ngoronang teh nya. Da teh siga Abdurrahman bin Auf meureun nya. Tapi lamun urang hayang siga Abdurrahman bin Auf kudu siap ngoronangna we ka surga. Nya keun bae lah nya. Hari da akhirnya bakal endingnya mah enak. Tah gitu, saya sampai ada teman begini, asa teu percaya, cenah aya surga jeung neraka. Saya simpul keun bae, teu percaya. Buktina nu maot teh baralik deui kitu we. Nya, eta nu maot teh baralik deui. Berarti aya meureun kitu. Lamun eueuh meureun baralik deui we ka dieu. Nya. Tah sakitu. Berarti aya gitu. Asa teu percaya na surga jeung neraka aya teh. Sehingga jelema geus maot kitu. Adieu. Aya kahirupan di ditu teh. Nya. Tah urang ge sama. Sok atur geura waktu ieu. Atur waktu teh.